ayam ojang anu lenjang. Geulis ka bina-bina duh saha eta namina. Katetep imutna ngarumbay endah rambutna. Beki panasaran kuring hayang ngadeketan. Cenah eta mojang teh turunan subah, kaya meja anjeuna tibaranan siang. Pokona mah isukan arek diteah rek digeutan diajak. Sangka neng imas teh keningan ranta, tapi tenan naon sanaos neng imas ranta. Akang nanti asal neng imas satia. Dundu neng imas akan teh kabanda. Sanaos neng imas randa akang mah tetep micinta, tetep micinta. Cenahnya mah mun bujang menang ke ganda, tapi teu sawios etang etang ngalah pahala kerjana. Tetep imutna ngarumbay endah rambutna. Beki panasaran kuring hayang ngadeketan. Cenah eta mojang teh turunan subah, aya meja anjeuna tibaranan siang. Pokona mah isukan arek diteah rek digeutan diajak. Sangka neng imas teh keningan randa, tapi tenan naon sanaos neng imas randa. Akang nampi asal neng imas satia. Dundu neng imas akang teh kabanda. Sanaos neng imas randa akang mah tetep micinta, tetep micinta. Cenahnya mah mun bujang ngeunangkeun randa, tapi teu sawios etang etang ngalah pahala kerjana. Sangka neng imas teh keningan randa, tapi tenan naon sanaos neng imas randa. Akang nampi asal neng imas satia. Akang nampi asal neng imas satia.